Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau di damel panitiana teh acan Pak bebas nyata sabseur dikumpulkan we kudu laporan ka dieu kadah puguh ayeuna urang instruksikeun banser we mending kitu kumpulkan Alhamdulillah alladzi hadana lil imani wal islam wa nas'aluhu tabaraka wa ta'ala an yamunna alaina wa ala ahlina wa dhurriyyatina wa muridina wal muslimina wal muslimat bil ihsan wa bi kamali dhalika kullih hatta nalqahu jalla wa ala ala dhalik. Walhamdulillahilladzi manna alaina bisayyidil wujud sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahilladzi manna alaina bil anbiya'i wal mursalin alaihimus salatu wassalam wa ali kullin minhum wa ashabi kullin minhum radhiyallahu anhum ajma'in. Walhamdulillahilladzi manna alaina bil awliya wal ulama wasyuhada was salihin was siddiqin wal muqarrabin wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Walhamdulillahilladzi manna alaina bil malaikah alaihimus salatu wassalam walhamdulillahilladzi manna alaina bi sya'airih al-'idham walhamdulillahilladzi manna alaina bi anwa'il minan allati la tuhsa wa an'ama alaina bi anwa'in ni'am allati la tustaqsa. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa khatamu anbiya'ihi fala nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd, faqad qala Allah tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Sadaqallahul aliyyul azim. Ibadallah, usikum khususan usi nafsi al-mudhnibah bitaqwallah wattiba'i sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la'allakum tuflihun.
Hadirin hadirat para jamaah sadayana, terutama dulur-dulur dzurriyyah pangersa eyang oge dzurriyyah para wali-wali Allah, khususon anu aya di Mahmud, anu aya di wilayah Bandung, nu aya di wilayah Jawa Barat ieu khususon. Umumna sadayana dulur-dulur muslimin muslimat, mukminin mukminat, baik anu hadir dina ieu saat di ieu maqam oge anu ngupingkeun melalui streaming, anu sadayana muga-muga ku Allah dihujanan kalayan hujan ulas asihna, kalayan hujan barokahna, kalayan hujan pangampulanna, kalayan hujan hidayahna taufikna, kalayan hujan ridhana sareng cintana, kalayan hujan nikmatna sareng rizkina, kalayan hujan segala anugerah segala kasayang pikeun dunya urang sadayana oge pikeun sadaya muslimin muslimat, pikeun kubur urang sadayana, pikeun akhirat urang sadayana, oge muga-muga urang sadayana ku hadirna dina ieu tempat nu agung, taman surgana Allah. Taman surga Allah dia ditinjau tina dua sisi. Sisi kahiji ditinjau jeung majelis zikir urang sareng surga. Malah dina sabali hadis mah eta teh surga dunia nu jadi batu loncatan surga akhirat. Anu mana sing sajalma nu hadir ka surga dunya nyaeta surga dunya teh majelis ilmu, surga dunya teh majelis zikir seperti rimbungan urang ayeuna, maka eta jalma tinangtu ieu teh ciciren ieu jalma rek jadi ahli surga akhirat. Sajalma anu mung hadir dina majelis ilmu majelis zikir di dunya ciciren moal bisa asup ka surga akhirat. Naudzubillahi min dzalik tsumma naudzubillah tsumma naudzubillah. Sisi kedua ieu taman surga teh nyaeta tina sisi bahwa ieu teh tempatna para wali-wali Allah. Sehingga tempatna para wali Allah. Sebab tempat wali-wali Allah di mana mantenanana linggih di dinya. Ari wali Allah mah teu liren dihujanan ku Allah ku rahmat kaberkahan. Wali Allah mah teu liren dihujanan ku warna-warni anugerah di Allah Ta'ala, warna-warni kenikmatan pertolongan di Allah Ta'ala. Terlihat di mana baik mantenanana ayat sehingga wali Allah mah terlihat dihujanan ku warna-warni karunia-karunia Allah, di mana baik mantenanana ayat, sehingga di mana didinya wali hadir otomatis eta teh jadi taman surga. Pahami kurang, pahami kurang ya. Namun ngajadikeun eta tempat jadi taman surga nyaeta
eta wasilahna adalah kasampurnaan iman. Nyaeta ilmu Allah nu ngancik dina manahna, nyaeta akhlak-akhlak nu agung anu ngancik dina manahna, nyaeta niat-niat anu agung nu ngancik dina manahna, nyaeta warna-warni amal soleh anu ngancik dina jasadna, nyaeta warna-warni kalimat thayyibah nu ngancik dina lisana. Ya anu jadi sababiah keberkahan anu diisyarahan ku Allah Ta'ala dina dawuhanana dina Quran dina mang pirang-pirang ayat di antawisna walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Di langit di bumi diburialkeun, digulidangkeun, lain dikecerkeun, beda kecer gitu kan, ngocor beda jeung gulidang dina bahasa Sunda mah dibeda-beda. Digulidangkeun barokah ti langit barokah ti bumi kabeh jadi pinuh ku barokah, taneuhna anginna caina seuneuna hawana caangna poekna kabeh jadi barokah. Lain ukur jasadna unggul, lain ukur ruhna unggul, lain ukur batiniahna unggul, lain ukur lahiriahna unggul. Angwanana ge barokah, bumina barokah. Sing ya di langit turun, di bumi ngaburial, ngagulida, kabeh jadi barokah. Tuangan deukeun jadi barokah. Katuangan jalmi-jalmi nu kitu mah jadi ubar keur nu boga panyakit. Deket weh sareng nu kitu, joal cager weh nu boga panyakit ati ieu mah. Deket teh jeung nu kitu joal cager. Eling weh ka nu kararitu gan cingemu jol gebret weh hujan welas asih ti Allah ngahujanan ati eta jalma, ngahujanan jasmani eta jalma, ngahujanan kahirupan dunia eta jalma, nepi ka ngahujanan kahirupan di alam kuburna, nepi ka akhirat. Tatanazzalur rahmatu teh lain ukur di dunia unggul, nepi ka akhirat. Gara-gara naon? Emut kan kanu kararitu, emut kanu soleh, emut ka para wali-wali Allah, beh dituna para nabi para rasulna Allah, beh dituna pisan junjunan alam sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, ya sing emut bahwa emut ka para kakasih Allah mah bagian tina zikrullah, ari bagian tina zikir ka Allah teh nyaeta zikir ka para kakasih Allah kan, zikir ka para nabina Allah, emut ka para nabi, emut ka para rasul, emut ka para malaikat, emut ka para wali, emut ka para ulama, emut ka para syuhada, emut ka para sholihin, termasuk emut ka muslimin muslimat mukminin mukminat. Eta teh bagian tina zikir ka Allah. Malah emut kana ciptaan Allah sing emut anu tujuanana nafakuran ieu dadamelan Allah. Pahami kurang lillahi karena Allah, emut dadamelan Allah naon weh ieu teh bagian tina zikir ka Allah. Nafakuran naon we dadamelan Allah kan, ieu teh bagian tina zikir ka Allah.
najan teu diagungkeun ku Allah Ta'ala, tapi niat orang tujuanana emut ka Allah Ta'ala, emut karena kekawasan Allah, emut karena keresahan Allah, emut karena kasayaan Allah, kan? Ieu sadayana bagian tina emut ka saha? Emut ka Allah. Komo emut ka para kakasih Allah. Tatanazalur rahmatu, lungsur rahmat tuh paling utama lamun urang emut ka wali Allah, emut ka para solihin, emut ka para nabi, para rasul alaihimus salatu wassalam. Namun rahmat tuh paling utama ti Allah pageuna kayakinan, tumbuhna kacintaan dina hati ka Allah, ati jol eling we ka Allah. Ret tuh ninggal wali Allah, ret ninggal kuburan anak, malah can ret ge ninggal kuburan sababaraha bulan samemehna geus nabung kalau naon bade ngiring jarah ka para wali Allah, kan? Ati teh jol nyambung ya, jol langsung turun hujan welas asih Allah, jol jadi sabab hidayah dina ati. Ati teh jol soleh, ati teh tuh canggok jeung walina mah, jeung kuburan ge canggok, ngan ati geus eling, jol lungsur welas asih Allah. Eta teh pangmahal-mahalna. Tuh nyaritakeun urusan ya usaha jadi maju lah, jadi hasil maksud gitu kan, jadi bisa nyalung cenah ka wali Allah teh gitu kan. Tong wakan nyaritakeun eta ulah ya kan. Eling ka wali Allah mah ieu sing emot. Tah ieu nu pangmahalna teh eta. Nu pangmahal-mahalna teh eta. Di mana dina ati eling ka wali Allah, tuluy nancep dina ati cinta ka wali Allah, pandasarna ge lain hadis sahih. Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba, lain kitu. Apa neta teh? Jaga jalma dikumpulkeun, jaga di akhirat, jaga di kubur, malah di dunya oge. Walaupun secara ruhani batiniah geus dikumpul Allah, jauh ngumpul hari teh keneh ya. Ngan beda secara ruhani, kan? Tangke mah secara ruhani jeung jasmani dikubur ge dikumpulkeun. Engke mah udang dikubur ge dikumpulkeun. Di mana ayana ari para kakasih Allah ujungna di surga. Di mana ayana ari para kakasih Allah dina taman-taman surga ti dunya keneh ge. Jadi mun urang aja eling ka wali Allah, cinta ka wali Allah, urang teh jol aya di taman surga ya, bisa yang apa? Hese urang hayang aya di taman surga. Maka jeung eling ka wali, cinta ka wali, langsung we ka Allah Ta'ala. Euy hese rek nepi ka Allah. Hese rek nepi ka Allah teh hese. Ya. Mata ku Allah diciptakeun wasilah-wasilahna, diciptakeun penyambung-penyambungna ku Allah. Urang ya hayang nepi ka Allah langsung alai saja. So Allah teh kan ieu teh wujud welas asih Allah ka urang. Sok Allah teh ngadamel para kakasihna di dunya teh, para rasul, para nabi, itu welas asih Allah, welas asih Allah. Sok Allah teh ngadamel para wali, para ulama, para syuhada, para solihin. Kernaon ka anjeunana di mana aranjeunana lokomotifna dugi ka Allah, gerbong nupang tukangna asal nyantel najan bau tai poek
butrak batrek cicing didinya asal nyantel we lokomotif nepi ka Batawi kira-kira ya gerbongna erek tinggalin ulas asih Allah teh diantawisna nyaeta Allah ngadamel lokomotif ulas asih Allah teh diantawisna nyaeta nyantelkeun kan ieu gerbong-gerbong anu gitu kan teu boga mesin gitu kan dicantelkeun ku Allah kanu boga mesin mun gerbong nu ti hareup teu boga mesin tapi nyantel deui kanu boga mesin gitu kan nepi sarua mun gerbong nu kadituna teu boga mesin nyantel deui kanu teu boga mesin nyantel kanu teu boga mesin nyantel ka najan 100.000 gerbong tapi ujungna di luhurna nyantel kanu boga mesin nepi kabeh cek bahasa urang mah kakelek kasangke kan sajalma anu mung deket jeung para kakasih Allah sajalma anu mung nyantelkeun ati mung eling ka para kakasih Allah kan sajalma anu mung cinta ka para kakasih Allah langsung we ka Allah sing ingat ieu jelma kan naon atunya itu ya ieu jelma ya jadi teu nyaho ieu jelma teu nyaho karena kumaha secara teknis Allah nyalametkeun hambana ieu jelema bodoh teu nyaho karena cara Allah nyalametkeun nyahona hanya langsung ke Allah ieu jelema wawanianan ieu wawanianan selonong boy ya asa rek nepi padahal asa bisa dari asa mah beda jenisnya aja kan pun bapak diajar jurus tim wa alkomi punggal ya kabeh eueuh nu bisa itu nyalametkeun tina punggal apa di mana geus ret kapunggal ku apa ditotong kabehna ge ieu teh nu diajar jurus ku apa ditotong wae apa ngadongengkeun ka pribados hayang nyaho mecakan kanu jadi lanceuk kau mama aceng kau pun wa kau mama aceng ai apa pan seterek cenah apa ai mama aceng alit salirana urang coba boleh diserang wa teh ya mama aceng teh ramana pangersana gitu itu kersa ajengan ujang ya di Bojong ku apa teh tuh kang wa teh wa cobi kumaha ieu eta nyingkahkeun deui punggal ieu kumaha teu bisa sorana teh teu bisa wa teu bisa da sok ngauwahkeun ka apa oge teu bisa keukeuh sok ecul pacul teh ku anjeunna kumaha cing kumaha eta kieu ret dipunggal begitu ret dipunggal dikunci ku apa nah da eta itu kan begitu rek dijungjungkeun ukur digilekeun eta sampean digilekeun irung tisusut beki tarik teh beki pageuh teh beki tarik disusut teh nah saur wa teh saur apa ngadongeng saur wa teh nah haki itu pengal teh bisa jeung asa bisa beda bisa jeung asa bisa beda singkat kan nepi jeung asa nepi beda eta mah kakarak asa nepi ka pangeran kan
baheula waktos masantren ama Khalifah Mahmud lajeng ama Cikungkurak lajeng ama Sadang ka Surabaya ka catur aya walungan di ditu teh sohor eta walungan teh angker lamun ngecrik gitu kan tuluy pageuh teu meunang dicokot we di jero teh rungkang rangkeng jan ngalenor we kesik lemut kot mun diteuleman kecerik beunang jelema leungit di zaman baheula keneh cariosna ieu nu tiluan teh memeh angkat ge parantos jadi doa-doa ti Eyang Agung teh terus ditapaan di jalan teh terus ditapaan nyanak buku doa sageung munjid aralit seratan teh kabeh punika-punika paragi ngapung pergi ngaleungit pergi sagala aya nepi ka leuweung tiis Garut ngariung tah budak bolon ya rek masantren teu dianterkeun ku bapak ku indung teu komo ngabengkot mawa beas mah henteu modalna teh apan tapa we jeung doa modalna teh keyakinan we kitu modalna teh sariosna urang sararea pan dibere buku doa ieu di kolot ti bapak teh nyebat teh ka Eyang Agung ti bapak urang perjanjian ayeuna tiluan budak bolon unggul ya saha anu geus tamat geus jadi ieu kabeh doa ieu geus jadi kan tah pek ti heula ka pasantren saha anu ti heula nepi ka pasantren eta lanceukna hartina geus jadi kabeh kan urang papencar sadaya jadi kabeh berjanji tiluan papencar kacatur ama Sadang mah cenah geus 7 bulan di pasantrenna teh geus leuwih teh heula jadina teh nuduaan ama Khalifah sareng ama Cikungkurak nyaeta rakana Eyang Perbu teh Eyang Jenal Alim Cikungkurak radhiyallahu anhum ajmain dipengker sasareng eta sumpingna mati hina sareng gitu kan sareng sumpingna aku margi ya era ya gitu kan kudu jadi lanceuk geus leuwih ti heula ya ama Sadang ya kan era ari ama Cikungkurak mah ngiles teu katingali bus ka kamar ari ama Sadang nuju nyerat itu eueuh nu ningali jelema teh kabehana ge ayeuna asup ka pondok eueuh nu ningali kan tapi eta ku ama Sadang mah kapanggih we nuju nyerat teh ngareret anya teh tong kikituan kitu itu eleh akang teh sasalaman akang ti heula ieu matihna ya gitu kan ari ama Khalifah anjeunna mah jadi katinggalina teh siga macan gujurut sakobong kan aya macan gujurut sakobong terus ieu macan kajero kamar ama itu ama Sadang ya ama Sayati ai ama teh panuju nyerat tong kekituan sareng teh atuh salaman deui akang teh barang uninga sadayana di ditu aya walungan anu eta walungan teh angker teh geus loba jelema anu laleungit teh jelema nya badami tiluan sararea ayeuna urang buktikeun meunang tapa teh geus jadi teh sadaya sadayana resep ngecerik di dieu teh dan yuk nyana kecerik ya nepi ka eta walungan kan lajeng naik kana rakit barang celung kecerik dikenyedkeun pageuh dah mulai tah curiga sadaya ieu demit teh ieu kan sok ayeuna ya sahanu rek ngabuktikeun pangheulana lungsur ama Khalifah dihanap teh ngalenor asurna teh kesik lembut teu aya naon tapi dikenyet-kenyet teh handap teh dikenyetkeun ti luhur anggar pageuh naik saurang deui lungsur naik buktikeun ku tiluan naik geus ayeuna saha anu rek teh heula dek diadu ya dek galungan ya jeung dedemit saha anu rek teh heula
ama kalipah di dia anjeunna nu ngacung pangpayunan sararea nu duaan mundur ka luhur naik ka luhur lalajo anjeunna mah tas kitu mah turun ka jero cai teu make eungap deui barang turun ka jero cai tuh eta cai walungan teh siga ombak laut wah mengjam-jam tuh di jero cai siga ombak laut geus kitu reureuh geus kitu teh keluar anjeunna tina ti jero walungan teh saur ama kalipah musuh geus eleh cek duaan ti luhur teu kaci nah make teu kaci gitu lain anjeun eta mah bapak kapangi kudu duaan ti luhur akhirna ama kalipah berkurang gitu saur ama kalipah moal nepi dua urang mah ama kalipah ngadongikeun sor apa ngadongikeun eta begitu ditantang cenah ku kami blek dina tak orai segede catang kalapa dua ngadempet beheung ieu si horeng jelema laleungit teh ieu akhirna ngadu tanaga meyakeun kabeh eusi peujit nu meunang napaan teh kabehanana boro-boro keur ya maehan keur sina ngejat we teu bisa ngejat diadu tanaga teu bisa ngejat beak eusi peujit kabeh beak eusi peujit kabeh meunang napaan doa itu doa ieu nu mahi akhirna kumaha akhirna mah nyagerok ka bapak eta kayak yang agung gegerena kitu bapak tulung kakarak bapak tulung jel ngejat tilu poe ti harita saur ama kalipah eta walungan beureum daging orai gegeblegan sakieu tah sagede tampah leungeun ngaleut daging orai teh ti harita teu angker deui ti harita mah anehnya aiku ya Allahumma nah teu nepi meunang muasaan nah nyebutkeun bapak nah aneh nya beda nepi jeung asa tah kitu nepi jeung asa nepi mun urang geus nepi pek wae urang teu minang saraya kanun geus nepi ge da urang nah geus nepi tapi sing inget ya sing inget cacat anu narepi oge para nabi para rasul tawasul nah urang teu ninggal dina kitab hadis aya khusus ahli hadis nyeratkeun babu tawassuli Adam bab tawassulna Kangjeng Nabi Adam alaihi salatu wasallam kitu Gusti ngerasakeunana aya we anu macet pantar Rasul oge pantar Abul Bashar oge gitu kan ieu teh hartosna Allah bade nunjukkeun ieu ka hamba-hambana yen jalan nepi ka pangeran teh aya dua hiji aya nu langsung dua aya anu make minang saraya nu disebut tawasul teh naon bahasa Sunda mah minang saraya lain musyrik yang tawasul teh da lain mangeran lain orang tuh bisa naik rek ngalah buah gitu kan minang saraya atuh kanu bisa naik cikjang itu pangalakeun buah tujuanna na buah atau si ujang tah gitu si ujang eueuh aya ge gantar minang saraya kana gantar cokot gantar aja gitu kan cing tujuanna teh gantar atau buah tah gitu kade ulah sok goreng sangka kamu mukminin anu sok minang saraya ka papada makhluk da tujuan mah ka Allah ngan rumah sateu mampu kitu rumah sateu nepi ka Allah nah tuluy minang saraya kanu nararepi ka Allah tujuanna saha ya Allah singa dan kadak dijieun hakikat moal da dina ati geus dipisahkeun
ku jalma nu iman mah mana hakikat mana cek bahasa urang mah syariat gitu kan, wasilah teh sabab teh nggak sakit tuh, tuh perlu diucapkan hakikatna ku Allah, syariat nama tuh perlu diucapkan gitu oke ya, dan diucapkan geus dipisahkan ku ati, mana hakikat mana syariat geus kan kartin teh cing tulungan dewek syariat namanya hakikat nama ka Allah itu perlu ditambahan gitu nu penting mah imane ati sing bener tah nu dibenerkeun ku para rasul teh eta sabab ulah dijieun pangeran, pangeran tetep pangeran, sabab tetep sabab kudu kitu, sabab kayak kudu digarap jeung moal mungkin secara adat nu diadatkeun ku Allah ka makhlukna, makhluk teu nyekel kana sabab teu mungkin dak busti kitu ngerasakeunana itu kan, hayang seubeuh hayang kuat kudu make kejo kan rek ya Allah abdi kuat kiratkeun kulan tong barahakan sia tong hinung sia itu kan entong nah sabab dan nu nguatkeun teh Allah nu ngahirupkeun nah sia make nyatu teh nya dek bisa lepas tina tasabub, dek bisa lepas tina tawasul kan punten sangu ieu mah hakikatna mah da ku Allah, syariatna sababna ku maneh kuring teh teu perlu ngomong kitu geus ku ati pisahkeun sakali la ilaha illallah geus lian ti Allah lain ilah geus sakitu, lian ti Allah lain pangeran geus sakitu, teu ngabadaratkeun teu ngamanfaatkeun secara hakikat, adapun ngabadaratkeun ngamanfaatkeun eta mah ukur lahiriah wungkul, ukur sababiyah wungkul kitu Gusti Nu Maha Suci ngondisikeunana garap ku urang wasilah batak diparentah ku Allah tawasul teh wabtagu ilaihil wasilah, wabtagu ilaihil wasilah, wasilah teh loba, wabtagu teh angan ku maraneh ilaihi pikeun supaya nepi ka Allah, pikeun supaya menang pituduh pitulung Allah, menang segala kasayan ti Allah, teangan al wasilah wasilahna teangan kan hatta ya usaha ge neangan duit ieu teh asup kana wabtagu ilahil wasilah da duit oge ieu teh keur sababiyah neangan urang kan tuh bekal hirup anu jadi kesehatan, anu jadi kekuatan lain gitu mungkin teh kitu tapi kabeh keur ibadah ka saha ilaihi, kabeh ilaihi ta eta ta ilaihi ujungna teh ilaihi wasilahna mah naon we asal tujuanna ilaihi naon ilaihi teh ilallah ka Allah catet tak ke urang Mama Eyang Cibaduyut radhiyallahu taala anhu mantenang nguningakeun ngadongengkeun ka apa ngadongengkeun ka pribados saur pun bapak ama saudara teh dadauh hiji waktu isuk-isuk kami keur di leuweung saudara teh keur nyarioskeun keterangan wa inda dzikri sholihin tatanazzalu rahmatu di mana disebut dan jalma-jalma nu soleh langsung turun rahmat nuju nyarioskeun keterangan eta lajeng mengkol anjeunna ngadongeng dongeng kajantenan anjeunna pribadi di waktu kami kerlempang di jalan Satapak di leuweung hujan ngaririnci kami mawa payung ai kami reuas ai gok teh dihareupeun kerud dua macan dihareupeun dina jalan Satapak kehalangan ai payung diangkat ku kami asarek diteungel meureun ya tujuan depa we rek ngeureum saur ama eta kami mapatkeun kabeh menang
muasaan menang napaan si pejit koredas ha bea si pejit menang napaan teh hayang nyingkahkeun kerut teu ingkah-ingkah rasa kami teh ingat gitu karena keterangan wa inda dzikri sholihin tatanazzalu rahmatu geus kitu mah payung dikelek dikieu ka dieu tuluy ngomong ka kerut bari kieu kami teh ngomong teh kerut nyaho siah ka aing teh Muhammad Jarkasi anak Acah anak Eyang Agung wani siah ka Eyang Agung nah atuh dol gaur teh kabur eta saur ama Cibaduyut bari gumujeng can nepi ka Rasulullah kakarak nepi ka Eyang Agung geus lumpat nah ari munang napaan ku doa teh nya kan tuh matak pangarsa jengan buhon tadi ngadongengkeun anjeunanana gitu kan kantos tawasul di dieu mah dibeja-beja pribados maloba mah dibeja-beja malah aya nu unik asa piraku make jeung di ladangan ku karuhun ger teh di ladangan ku karuhun kan siamot ya geus teh ieu sisi nu kaduanya ieu nu tadi sisi nu kadua kan bahwa nu disebut riyadul jannah di mana bae wali aya di dinya eta otomatis jadi taman soban surga kan mun urang lingih di paeun wali atuh da di taman di taman surga ya fa illam yusib hawa bilun fatal hujan rahmat keberkahan segala rupa dilungsurkeun ka para wali nu aya di lingkungan eta mun urang deket najan teu jibruk baseuh mah pasti aya nu matak salah satu amal soleh nu diparentahkeun ku Nabi adalah jarah kasasama muslim eta teh hadisna sahih komo kanu saroleh komo ka para ulama ya jarah teh ya sunat jarah teh ya sunat lain salat unggul lain maca Quran unggul lain puasa unggul nu sunat teh jarah ge sunat sing ingat jarah kasaha ka pada muslim kumaha ari kanu soleh aduh kanu soleh mah keterangan ge wah jang pabalata deket jeung nu soleh teh kumaha kan deket jeung nu soleh teh kumaha ruang riung jeung nu oh da eta mah dina hadis disebutkeun hadina hadis teh mana eta mah nu hirup mun urang hirup keneh ngariung teh ceuk saha teangan sia nepi ka murudul buk sia bahkan jeung hulu sia murudul mana dina hadis diterangkeun mun ngariung jeung nu soleh teh jeung nu hirup wungkul terus tingali ku aranya bahwa ahli kubur para wali Allah teh dianggap maraneh teh paeh kan teu walakaya teu bisa berbuat nanaon geus eueuh doa anu mungkin diijabah leungit karamat kitu leungit kanyaho kitu tingali dina hadis Bukhari tong boromah wali tong boromah nabi cacak kafir ke ieu dongeng alam kubur teh geuningan kafir ge ngadengieun leuwih ngadenge tibatan nu hirup kanu hirup tibatan nu hirup kanu hirup waktu Rasulullah SAW perang Badar kafir pimpinan ya Quraisy ieu diasupkeun kana lobang lajeng junjunna nyanak tatekeun lajeng diketrok-ketrok kana kuburan ya he anu disebutan hiji ku Nabi hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan kumaha geus karasa kurat beheung sia nu dijanjikeun ku pangeran kumaha kami geus mangihan dan kana naon nu dijanjikeun ku pangeran ya
tidinya Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu ta'ala mantenan naroskeun mayun ka junjunan ya Rasulullah paduka dadauh sareng bangke atuh moal nguping penginten kitu kumaha awal junjunan ma anta bi asma'a lima aqulu minhum ya Umar dina sapal riwayat ma antum Umar ya aranjeun moal leuwih ngadenge ka kami tibatan nuges paeh tibatan maranehanana eta teh kafir da paeh mangasaan ceuk saha paeh saneng kullu nafsin da'iqatun cik tanyakeun ngaraji henteu kana bab lugot ari da'iqatun naon da'iqatun teh daok teh ngasaan ngasane wungkul cabut kan tuluy diasupkeun deui kan ku Allah tapi di alam nu berbeda alam naon alam barzah tak alam barzah ngadengi ka urang nyahoeun sing ingat saya nu jarah mun tadina wawuh mun tadina teu wawuh eta teh keur nu umum adapun keur jalma-jalma nu di dunyana parantos dipaparinan kasyaf sing emot kan di dunya oge nyahoeun kan teu bebeja ge nyahoeun kana ati oge nyahoeun kan kanu jauh nyahoeun terus ka kubur apakah kasyafna seorang wali seorang nabi dicabut ku Allah bahkan leuwih ya kasapna oge da jeung geus bungkeulek di alamna eta mah disebut haqiqatul amri teh apan geus aya di dinya pahami ku urang sadaya terus di mana sisi ieu riyadul jannah bahwa makom wali adalah riyadul jannah kan dina sisi ayat Quran tadi innal ladzina qalu rabbuna Allah tsummas taqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah anu maknana wallahu alam bimuradihi bidzalik saknya jalma-jalma anu ngomong Rabbuna Allah Rabbuna aridat anu nyiptakeun kuring eta Allah ai makna Rabbu mah loba jang Rabbuna aridat anu ngamiliki segala sesuatu kuring eta Allah aridat anu ngurus kuring eta Allah aridat anu ngatur segala sesuatu urusan kuring eta Allah aridat nu mangeranan ka kuring eta Allah summa saqamu tuluy istiqamah dina eta kayakinan oge istiqamah dina muqtadha tegan eta kayakinan dina ketentuan keyakinan nyaeta dina ibadah dina amal soleh dina akhlakul karimah dina niat-niat nu alus dina kalimat thayyibah kitu mana istaqamu kumaha tatanazzalu alaihil malaikah para malaikat di langit turun bergantian beda tanzilu jeung tatanazzalu bergantian jam para malaikat di langit teuing sabaraha jumlahna atuh da geuning ma'al malaikah teh dijamakeun ku Allah para malaikat urang nyaho makhluk anu suci anu mulia makhluk nu cadu doraka makhluk nu sakti gagah gitu kan makhluk nu bisa mancala gitu kan makhluk nu tara tuang tara leueut tara kulem nunutan ke tara beda jeung urang singet makhluk nu teu ibuan teu raman lain lalaki lain awewe kan makhluk nu teu aya reuneuh makhluk nu teu boga turunan jeung teu boga indung bapa teu boga mitoha teu boga minantu ieu malaikat kumaha cenah malaikat lungsur teh malaikat teh tuluy weh janji ka para wali-wali Allah anu nembe teh anu istiqomah teh wali teh nu istiqomah teh ieu kumaha janjina para wali para malaikat teh Allah takhafu paduka
tong rempan kan aya abdi. Wala tahzanu paduka tong sedih aya abdi. Wa absyiru bil jannah paduka sing bingah bade kengeng surga. Dan ingat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jawabul adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Marhaban ya Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marhaban bi habibi qurratain sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. La haula quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Lajengkeun azam dina hati rek salat lohor dina waktuna. Neraskeun sakedik deui ya. Ridho sararea dek balik ke cik. Dan biasana panima keur ngaruat teh ngarowi nya ngariwayatkeun cekolot mun balik memeh anggeus ngaruat sok dipegat kerun. Hayang dipegat kerun. Ala warate gitu kan ya. Tulihkeun apa nih teh keur ngadongengkeun wali da pribados mah mun ngadoa can karuhan diijabah. Hayang rahmat ke can karuhan duka bade dipasihan ku Allah duka moal. Hayang harapan makan tenan gitu kan. Tapi lamun disebut-sebut jalmina soleh otomatis turun rahmat. Otomatis tadi gitu kan. Doa sorangan mah teu nempi. Nah, ari nyarioskeun soleh, gitu kan? Julma burusut rahmat Allah, gitu kan? Tah gitu. Lajeng nu teraskeun nembe. Para malaikat janji ka jalmi-jalmi nu istiqomah. Kumaha janjina teh? Tong rempan, tong sedih, gitu kan? Sing bingah rek kengeng surga allati kuntum tu'adun anu dijanjikeun ku Allah kanggo hukum abdi sadaya pelayan paduka kan siap melayani naon nu dipikapalai ku kapaku paduka fil hayati dunya dina kahirupan di dunya wa fil akhirah sareng di akhirat. Di dunya abdi siap ngalayani, di kubur abdi siap ngalayani, di akhirat abdi siap ngalayani kan. Mun wali palai melaan sahabae miwarang hiji we malaikat tong kabeh si anu pangmelaankeun si anu pangmelaankeun si anu pangmelaankeun si anu pangmelaankeun dan sebagainya babarieun wali mah najan aya di ujung dunya gitu kan. Dek di dunya keneh ka ahli ka kubur wali mah bisaeun kan. Apan janji malaikat teh dek ngalayani teh di dunya jeung di mana? Dek anjeunna dikubur ka urang dunya bisaeun. Dek dikubur ka urang kubur bisa ngrek engke di akhirat ge bisaeun. Torojol hadis nu nguatan yasfa'u yaumal qiyamah salasa. Nu bisa melaan nu sejen dina poe kiamah tilu kelompok. Al anbiya hiji para nabi, tsumma ulama tuli para ulama, tsumma syuhada tuli para syuhada para wali teh ulama tingkat tinggi, ulama anu sampurna. Teh wali itu teh kan. Tah pahami ke urang
pahami ku urang. Jadi aranjeunna nama dilayani ku para nu cucu beneng, dilayani ku para malaikat. Mun dikubur dilayani ku para malaikat. Lungsur jang para malaikat, janak rahmat keberkahan ti Allah, piraku teu jadi taman surga margi salalawasna di alet-alet, di abring-abring, di riung-riung, dilayani ku para malaikat. Jadi mun urang ngariung caket wali teh ieu ngariung teh jeung malaikat. Sing emot sanes sareng walina wungkul. Kantos henteu. Mun loba nu diijabah doa, teh kan? Meujeuna we. Teh kan? Walimah dan nepi ka Allah. Langsung ngadoa ka Allah, langsung ku Allah diijabah tanpa melalui malaikat. Meujeuna we walimah da dugi ka Allah. Mun bae Allah ngahaja ngadamel malaikat kanggo hadamna wali-walina, lajeng malaikat ieu ditugaskeun ku Allah. Ku wasilah sababiah ieu malaikat nya pantes oge. Rek anjeunna langsung rek malaikat anu ku anjeunna ditugaskeun. Lain ieu teh dasarna teh Quran. Hah? Ieu teh dasarna Quran lain? Tah catet Quran. Ya, ieu Riyadul Jannah tina sisi eta. Ari kuburan wali Riyadul Jannah kumaha? Karena wali mah adalah jalmi-jalmi anu salamina emut ka Allah, anu ma'rifat ka Allah, nu baseuh lisana ku warna-warni kalimat thayyibah. Sehingga wali ti dunya keneh kitu damelna, dikubur kitu damelna, hudang ti kubur pan kete syiarna ke ahli kubur teh di mana hudang ti kubur la ilaha illallah, dikir kete sararea, syahadat sararea, la ilaha illallah, hudang ti kubur teh kitu ya. La ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, la ilaha illallah, kitu syarat dikir. Tah, jadi kuburan walimah Riyadul Jannah. Sakumaha dina hadis Nabi, idza marartum bi Riyadil Jannah fartam. Mun arajeun kabeh ngaliwat ka taman-taman sawarga mararetik kayaknya. Kan? Mararetik kan. Ulah jauh ngaliwat gitu, mehpeuy buah nage, buah salamet, buah bagja, buah untung, buah mulia, mehpeuy maneh mah cuek gitu atuh suwe we maneh mah. Para sahabat tuh maros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah naon kaulanun taman-taman surga teh junjunan ngawaler, majelis-majelis ilmu jeung majelis-majelis zikir. Teuh ari para wali sanes damalna kitu sanes ngaos sareng di zikir, teu kan? Amal soleh. Tuh wali mah hatta dikubur kitu we, dikubur oge. Jadi kuburanna ge terus we jadi Riyadul Jannah. Maka urang mun ngaliwat ka kuburan wali sing inget metik ya. Metik ge kelaanan dieu. Apan eta teh taman naon? Taman surga. Kayak orang bebenangan sebenarnya mah ieu dalilna teh rekep tina Quran tina hadis. Ngan aya jelema nu nyaho kana nas, aya jalma nu nyaho kana mafhum nas. Beda dina usul fikih antara nas jeung mafhum nas. Jelema kiwari loba nu ngaji nas, hafal Quran hadis ngan teu nyaho mafhum nas. Siga jalma nyaho kana awi, nyaho ka kebon awi, tapi teu nyaho bobokok giribig ayakan hihir tina awi. Deredek weh pidato bohong, bobokok tina awi teh dewek geus ngebuktikeun eueuh mapai kebon awi, eueuh bobokok, eueuh hihir, eueuh giribig, eueuh ayakan, eueuh bohong. Gere ulama teh dibohongkeun jang. Pantar Imam Nawawi dibohongkeun, Imam Ghazali dibohongkeun, Imam Rafi'i dibohong-bohongkeun, nepi ka Imam Asy'ari ge dibohongkeun. Di antara nu ngabohong-bohongkeun teh adalah kaum Wahabi anu munculna ti ditu ti Saudi munculna teh. Kan?
Wahabi teh munculna teh di Saudi ya. Ta eta ngabohong-bohongkeun ulama, dibohong-bohongkeun ya, nepi ka didurukan kitab-kitab ulama teh. Langsung kana Quran kana hadis, apal Quran apal hadis, kakarak nyaho nas teu nyaho mafhum nas. Sabab mafhum mah ieu mah racikan, kudu ngobrolna jeung tukang ngadamel boboko teh mah. Ya kan? Mun urang datang na kanu bisa kanu ahli nyeun boboko kakarak nyaho ulu geuning heueuh boboko teh tina awi kitu. Ngan alhamdulillah urang mah geus dibere percaya ka ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah walaupun teu bebe-berebetan Quran hadisna. Kan? Urang dibere alus sangka ka arah nyeunana. Kan? Ieu syukuraneun geus loba jelema nu teu percaya ka ulama nu goreng sangka ka ulama, murukan ulama teh bodoh, murukan ulama teh teu nyaho Quran hadis, bari masantrenna ge puluhan tahun, bari kagungan karamat, geus jadi ahli amal, akhlakul karimah geus jadi akhlakna masih dibohongkeun, pedah ningali sapinah, nah teu katingali Quran hadis ningali Fathul Mu'min ukur hiji dua gitu kan, teka tinggal Quran hadis, nah itu kan gitu teh pahami hayati kurang kan, hayati kurang dugi ka para ulama nu uninga mah tafsir oke tafsir sadayana para ulama ahli sunnah wal jamaah pada ngagungkeun kana tafsir Jalalain, dipuhit tafsir Jalalain, meki dugika disebat tafsir anu paling afdol. Padahal tafsir Jalalain mah teu bebe-rebetan hadisna. Pek tingali saluk kitu, saluk nyariosna teh kitu Imam Jaluddin, saluk gitu kan. Nah, nepi ka ku ajengan kiwari, Ustad kiwari nu nyaho kana nas ya dianggapna tafsir Jalalain mah tafsir anu rendahan murahan, tidak ada apa-apa. Iya nu alus mah tafsir Ibnu Katsir berebet Quran hadisna, rekep hadisna gitu kan. Iya Jalalain mah gitu kan. Nah, tapi ternyata ari ceuk para ulama ahli ijtihad mah justru tafsir Jalalain anu pangistimewana. Naon sababna? Sabab kauningan. Ieu dauh-dauh Imam Jalaluddin adalah mangrupakeun buah pemikiran keputusan nu paling akhir tina racikan sakabeh makna Quran jeung sakabeh makna hadis. Nepi ka jadi kaedah kitu dina madhab Syafi'i sagolek pangkek sagulak sagilakna dauhanana teu loba jang teu loba. Tapi ieu teh keputusan. Lamun ku para ulama ahli ijtihad ditulungan ieu dauhanana wah beak tafsir beak kabeh itu kan kitab hadis kudu ngalaut heula jeung ilmu-ilmu alakna kudu ngalaut heula da ku sabab belegung teh nyebutna teh eueuh dina Quran eueuh dina hadis malah teu saeutik nu nyebut kitu teh apal ge henteu pajarkeun eueuh gitu kan ai ku sia geus diteangan acan apal henteu kana Quran hadis ti mimitin nepi ka ujungna henteu gitu kan ai sia ngomong teu balik sia aku mah pikiran sia nyebutkeun eueuh sia mah eta teh dieu fitnah eta teh deuleu ngawadul eta teh deuleu nyilakakeun jelema teh ngomong kitu teh mun jelema anu goblok siga sia nuturkeun sia eta teh cari laka nu tadina sok muludan jadi eureun ciga sia nu tadina sok tawasul tuluy ngamuksirkeun kanu tawasul ciga sia gara-gara sia gitu kan nemongkeun siga nemongkeun naon siga bisa sia mah padahal henteu bisa kan matak ribados keur netegkeun ieu netegkeun jamaah pribados netegkeun umat Islam khususna di Bandung Jawa Barat lamun aya anu ngabid'ahkeun kana muludan rajaban
marhaba. Sehat. Punten bib. Mun aya nu ngamusyrikeun tawasul, mun aya nu ngamusyrikeun menta tulung ka wali anu geus pupus. Ya. Pribados ngora keneh. Ya pribados ngora keneh, kan? Saur tadi pun lanceuk akang mah geus bautana sareng Kang Ajengan Bohon, anjeunna ngaduangkeun pribados sing panjang umur. Pribados ngaduangkeun arenya sing panjang umur. Ngewa di layanan ku kolot mah. Ya, ai pribados mah ngora keneh. Siap. Ngora keneh gelut diajar. Ngora keneh gitu kan? Ya, mata kerenyeng pribados mah di Palestina oge. Hayang miluan. Ting teu bisa atuh kumaha ka ditu. Ada jeung telepon gitu kan? Da teu kapake di dieu mah diajar silat. Heuh atuh da teu nepi kana masana aja. Teu nepi aya di ditu mapan masana gitu kan? Tuh diajar ngaji ti kolot sautak saeutik insyaallah sigana mampuheun ya. Sigana mampuheun keur ngarengkas. Gitu kan? Keur ngarengkas ngarengkodan. Jelema-jelema nu boga paham nu ngaco nu bieu teh. Kitu tuh kasih pawe bawa ka ditu. Kan bisa aya. Tong dina YouTube. Hese euy jauh teuing euy. Ngomong dina YouTube jauh-jauh teuing. Mending ka dieu kasih Pak datang bawa. Dia. Cingan tomboro jeung Imam Nawawi jauh teuing jeung ieu we. Jauh teuing. Mun nanya kasih Pak mau naon? Tak kasih Pak kudu mawa duit sing loba. Da keur ngabangun atuh ya. Kan ngabangun. Datang. Mun gitu ka Al-Burdah ke datang cenah gitu kan. Anjeunna. Gitu. Siap. Gitu. Keur netegeun sabab naon ya? Loba anu ieu karuhuna wali, karuhuna ulama, kahandapna ngadenge ustad anyar. Tina radio Roja. Padahal Wahabi radio Roja teh. TV Roja eta teh Wahabi. Singet. Wahabi tong didengekeun kade. Tong didengekeun kade. Ieu meureun hideung ngadengekeun. Teh kan? Manehna meureun kosong melompong. Teh kan? Aya nu kosong mah ngadenge hadis teh mini kajol kaget. Oh, gitu kan takdiman wa takriman. Ya hebat beper-bepetan ku anjeun hadis. Jol manut muludan teh weuh ti ditu. Aduh aing teh kan tiba heula sok muludan rugi aing. Ayeuna mah Gusti abdi tobat. Nepi ka tobat euy tina sok muludan baheula. Sok tawasul jeung sok rajabah. Tobat Gusti astagfirullahaladzim. Aya leuwihna euy. Deuh teuing inung bapa aing. Karuhun aing. Deuh teuing nu disebut ulama, nu disebut wali cenah, nu sok dijarahan geuning tukang bid'ah wungkul kabehanana euy. Dolalah sasar wungkul nu sok dijarahan nu baroga pasantren salam dunya. Alhamdulillah Gusti abdi mah sareng rencang-rencang abdi disalametkeun. Nepi ka kitu teh ayeuna. Lalampahan eta nepi ka kitu. Kabeh jadi ngaco inung bapak nini aki kabeh salam dunya. Dan tukang muludan mah atuh salam dunya lolobana nya. Tukang tawasul nya lolobana. Tuh. Geus dibaban kabeh. Eueuh wali teh bohong. Di Mahmud aya wali bohong, wali songo bohong, kabehana ge tukang bid'ah dolalah, kabehana ge. Dewek ahli sunnah wal jamaah nu sabenerna mah jeung batur-batur dewek nepi ka kitu. Nepi ka kitu. Kan? Aya nu nyangka ka pribados henteu cenah abdi mah teu nuding ka nu saejen, nu ayeuna we nya anger atuh ai maneh goblok.
Di mana eta buah pikiran kitu nya dilelet kabehanana tong boro pantar dewek, pantar para wali para ulama nepi ka sahabat nepi ka Nabi Adam ge jadi halidolalah da tawasul. Jungjunan urang ge tawasul na teu nguping, tawasul na Nabi urang sadayana. Jungjunan urang ge tawasul bari anjeunna teh dugi ka Allah. Imamna nu dugi teh ye di alam semesta pan Nabi urang. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuh, ecas ieu henteu. Teras ayeuna nyangkut sareng anu dihaolan ku urang saha ieu teh. Ieu teh anu nyebarkeun agama, nyebarkeun iman Islam jeung ihsan, nyebarkeun thariqah, nyebarkeun ilmu tasawuf, sing emot. Nyebarkan suluk, nyebarkan tazkiyatun nufus. Mantenanana rundayan ti Cirebon, ti Kangjeng Syarif Hidayatullah radhiyallahu ta'ala. Kangjeng Syarif Hidayatullah kagungan putra. Ai Kangjeng Syarif teh saha? Anjeunna teh Ari Rama ti Mesir. Kan? Nama Rama mah saurna teh Habaib. Kan? Ari ibu ti dieu ti Jawa, ti urang ti urang gitu, ti Sunda ibu mah nyaeta Nyimas Rara Santang. Saderekna Raden Kian Santang nyaeta putrina Prabu Siliwangi. Gitu kan? Jadi Kangjeng Syarif mah aya ka Prabu Siliwangi, aya ka ditu. Kan? Ka para sayyid, ka para habaib, sultan di Mesir sulna teh kitu. Mantena nyohonkeun widi tos jadi wali ti murang kalih keneh, tos gaduh karomah luar biasa ti murang kalih keneh, ti bolon satepak keneh. Nyohonkeun widi kanu janten ibu, kanu janten Rama bade dakwah di daerah nu janten ibu ka dieu kan. Lajeng we nyebarkeun agama dugi ka Cina segala rupa, berkembang dugi ka kiwari di Cina, di antawis daina teh anjeunana. Malah salah sawius garwa anjeunana nyaeta putri raja di Cina anu nyusul ka anjeunana ka dieu ka Cirebon gitu kan. Matak di Cirebon mah aneh istimewa, babah ge jarah dan ningali kana silsilah gitu kan. Ieu mah numutkeun versi nu katampi ku pribados. Bilih aya nu beda, tong heran lah beda mah nya. Tong aneh, tinggal ayeuna mah kitu ya urang mah saur pangersa ieu kieu, saur pangersa ieu kitu we kitu. Rek nyokot hiji pek kitu hiji. Anjeunana kagungan putra di antausna nyaeta Maulana Abdurrahman Al-Qadri Mataram. Maulana Abdurrahman Al-Qadri Mataram kagungan putra di antawisna Pangeran Atas Angin Cirebon. Pangeran Atas Angin Cirebon kagungan putra di antawisna Eyang Dipati Ukur kahiji. Yang diputur kahiji kagungan putra di antawisna Eyang Dipati Ukur kadua. Yang diputur kadua kagungan putra di katilu kagungan putra di antawisna Eyang Dalam Nayasari, Eyang Sahri mun di ditu mah di Cipanas Garut didinya. Eyang Dalam Nayasari kagungan putra di antausna Eyang Dalam Naya Dirga di Tonggoheun Sukamiskin di Cisebel. Ya, di Tonggoheun Sukamiskin, di Tonggoheun eta tah Cikadut gitu ya, poli Tonggoheun. Eyang Dalam Naya Dirga kana kagungan putra di antausna Eyang Dalam Haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu taala. Nah, iya rumpun para wali para ulama oge rumpun ya muslimin muslimat nu aya di Bandung khususna kan, lajeng wilayah Jawa Barat pada umumna. Anjeunna aya masa di jumeneng dina masana masa Eyang Pamijahan ya, malih pribados sering nguningakeun bahwa anjeunana kemungkinan di atas Eyang Pamijahan naon margina. Tapi di masa anak margi numutkeun sejarah Eyang Pamijahan teh gaduh sobat sayuswa sakaramatnya eta Maulana Mansuruddin Cikaduen Banten. Ari Maulana Mansuruddin Cikaduen Banten kagungan rakat tegesnya eta Maulana Sapi Cijenuk. Ari Eyang Maulana Sapi Cijenuk Cililin ngaosna teh sareng Eyang dalam Anggayuda Cicapar, ramana Eyang Dalam Ibrahim Cipati ngaosna teh ka dieu ka Eyang.
ya kan? Jadi satu masa atau sareng eyang pamijahan teh. Nah, mantenanana adalah nu nyebarkeun ilmu kawalian. Mantenanana, masya Allah, kagungan garwana adalah waliullah. Kagungan putra putrina adalah waliullah. Lajeng putuna waliullah. Teras ka anakna waliullah. Numutkeun sapalih riwayat nu katampi eyang teh diantawis putrana teh nyaeta Mbah Sutajaya. Mbah Sutajaya kagungan putra Mbah Saba. Mbah Saba kagungan putra Mbah Inu. Mbah Inu kagungan putra Mbah Ranci. Pilih aya nu pahili di dinya atawa anu beda. Nyakeun beda mah nya. Mbah Ranci kagungan putra Mbah Jamiah. Mbah Jamiah kagungan putra hiji Mbah Ampiyah, dua Mbah Arjibah. Mbah Arjibah teh ibuna Eyang Jenal, Eyang itu tuh Eyang Jenal Alim Cikungkura gitu kan. Mbah Arjibah teh ibuna Eyang Perbu, ibuna Eyang Amin Cikonewa gitu kan. Eyang Arjibah teh ari rakana Eyang Arjibah teh nyata Mbah Ampiyah. Mbah Ampiyahnya kagungan putra Mahmur Sipah sareng Mahmur Nisah. Mahmur Sipah ieu ditikah ku Mama Hasan Manafi. Mama Hasan Manafi teh putrana Mah Kadiam putra Mah Ishak. Mas Ishak putra Mah Bukhari. Mah Bukhari teh putra Eyang dalam Ibrahim Cipatik. Eyang dalam Ibrahim Cipatik putra Eyang dalam Angga Yuda Cicapar. Eyang dalam Angga Yuda putra Eyang Rangga Abdul Ghalib Ciminyak. Yang Rangga Abdul Ghalib putra Eyang Sontoan Kunur Cipatik. Raihna Eyang Sontoan Kobul, rakana Eyang Sontoan Kundu nu di Kerkop. Eyang Sontoan Kunur putra Eyang Sontoan itu Kartimangala di Sarimangala. Eyang Sontoan Kartimangala putra Eyang Sontoan Ki Gedeng Rungkang. Eyang Sontoan Ki Gedeng Rungkang di Cipatik putra Eyang Sanga Dipati Kartamana Cikabuyutan. Eta teh buyutna Prabu Siliwangi deh. Nah, yang Nabi Ibrahim Cipatik kagungan putra teh diantawisna Mah Bukhari sareng Mah Pangulu Muhammad Hasan. Ari Mah Pangulu mah kagungan putra nyaeta Mah Ibu Kasina ditikah ku Eyang Agung. Mah Ibu Kasina ti Eyang Agung ieu gitu kan, garwa pertama mah ti ditu ti Singaparna nyaeta kagungan putra yang Takzimuddin anu nikah ka Mah Arjibah teh tadi Raina Mah Ampiyah. Tuh. Aneh mah ngahulang siga teu nyaho. Ngembae lah lieur ge dengekeun deui we ge ya dina streaming Asipa. Terus ari mah ibu ieu mah Ibu Kasinah teh ditikah ku Eyang Agung nya kagungan putra diantawisna Mah Acah. Mah Acah teh ditikah ku Mah Antapani Muhammad Ali nya kagungan putra Eyang Cibaduyut. Yang Cibaduyut diantawisna putrana teh nyaeta Waknah ya. Waknah teh ditikah ku Pun Uwa Mama Usuk. Rakana apa nyata ajengan anomna Eyang Cibaduyut teh Mama Usuk. Waknah kagungan putra diantawisna mertua pribados tuh Pun Bojo anu ka sebenarnya anu kaopat itu di Cibaduyut ya. Sebenarnya pribadi mah ulah nangtung ulah katingali ku batur. Naon sababna ghaniyun anit ta'rif. Beda jeung Kang ajengan buhon sareng pun lanceuk akang ieu mah masih keneh henteu ghaniyun anit ta'rif kedah ngadeg kedahna mah. Supados ghaniyun anit ta'rif. Aya nu ghaniyun anit ta'rif mah depa oge euy da geus kanyahoan ku sadaya. Anakna 41 ayeuna teh. Ayeuna teh 41. Incu tos 5 ayeuna teh. Kerareuneuh pun anak dan ngawin keurana sakali 5 atuh. Tah, ayeuna teh rareuneuh geus boga incu ayeuna teh. Tapi da mung disebut aki mah mung hayang aa. Aki Anom, gitu kan? Ya. Terus tik deui ya. Dongeng Eyang, ya. Ah, gitu, ya. Eyang Mursipah ieu nyaeta kagungan putra weh Mama Bojong, Eyang Bojong. Anu hawalna teh kaping hiji hapit teh duka bade iraha terang yang ngantosan informasi musyawarah sareng dulur-dulur di Bojong bade iraha ieu teh hawalna teh ya.
Ika hoyong pribados mah minggu nu berikutna deui sabab minggu anu ke kapayun mah di Cipati, kapayuna deui mah di Simpang, biasa rotinan bulanan gitu kan. Ngan lamun minggu berikutna deui duka tanggal 2 Hapit kitu tah. Tilu 2 atau tilu Hapit teh pribados permohonan gitu kan supados teu bentrok jeung rotinan. Di itu permohonan karena minggu eta tah gitu permohonan, tapi wallahu alam kumaha hasil keputusan ya. Lajeng tak iya yang bojong teh kagungan putra uninga apa mama Aceh, mama Sayuti, mama Usuk, mama Engkok, mama Memet di antawisna putra nantinya menu istri mah wa Oyo wa Nah wa Biiyam istrina mama Adang teh nyaeta ibuna Mang Cep Amin almarhum Mang Cep Didin teh di dieu pribadosna kapirai ka pangersana almarhum Mang Cep Amin Mang Cep Didin ayeuna Mang Cep Nuron ayeuna aya keneh di antawisna. Nah itu geus lajeng aya nu ka Cibabat teh eyang teh nyaeta ti Mahmas ay saurna Mahmas teh putrina Maulana Mansuruddin Cikaduen. Jadi eyang teh mertua ka eyang Maulana Mansuruddin Cikaduen teh gitu kan ya. Kagungan putra Mah Sayyidi kagungan putra di antawisna Mah Haji Abdul Qahar Awal. Mah Haji Abdul Qahar Awal di antawisna kagungan putra Mah Haji Abdul Qahar Tsani. Mah Haji Abdul Qahar Tsani di antawisna nyaeta Mah Abu Hasan Burujul saha teh Mah Juwita Jemar. Mah Juwita ieu mah gede teh kan kagungan putra Mah Rais kagungan putra punini Ibu Hajah Siti Maria tikah ku ama bojong. Lajeng ieu eyang Pangulu Muhammad Hasan teh ya kagungan putra Mama Eyang Cibabat kagungan putra Abuya Elon, Abuya Iping gitu pangersana ke Mama Sahal, Mama Suhel, Mama Sule seueur kahanapna teh nyaeta pangersana Den Apip gitu kan kahanapna teh ke oge seueur deui si Babat sadaya ya. Upami urang rek ninggal keagungan eyang tina sisi tarbiyah, sisi taklim, sisi dakwah kan bahwa eyang teh pencetak kawalian lain kaulamaan deui anu urang mah teu sanggup tong borok boga pamajikan opat boga pamajikan hiji ge masih siga juri boga anak hiji ge ieu masih siga setan. Bari urang teh pasantren malah urang gabung disebut ajengan disebut ustad boga pasantren tapi boga anak boga pamajikan masih siga juri. Si horeng beh barang ngeunteung urang aing masih siga iblis nyameureun pamajikan siga juri ge da aing na ge siga iblis walaupun keluaran pasantren boga pasantren dan sebagainya tapi tinggal eyang pencetak kawalian murid-muridna sadaya janten wali putra-putruna janten wali garwa-garwa jadi wali teh ieu nu tadi teh kan nunggus melewati pangkat keulamaan yakni tingkat ulama tertinggi teh eta wali. Mal aya wali lain tina ulama mal aya abi hayang jadi wali nya ngaji heula we sia masantren heula yo nggak bisa langsung ngecerek tasbih tuluy jadi walinya mah bisa menjadi wali puhur mah bisa. Jadi tukang pidato wali murid ya bisa itu kan ya yang jadi wali banyak kudu masantren heula ngalaut heula ilmu syariat bus kana ilmu tarekat gitu kakarak nepi kana hakikat jole hayang nepi kana hakikat dek diruncatan syariat teh kumaha di maneh gitu kan mun mikir gitu kan ngeuteung gitu kan mau bisa tah eta hebatna kedudukan eyang dugi kapala garwana putra putuna runayan dugi ka zaman pun aki kabeh wali nepi ka pun aki kabeh wali kahanapna para ulama-ulama Allah di masa pun aki ka putra-putrana masih ulama-ulama Allah tuh tipun bapak
iya pun bapak ya eta mah pun bapak kaluhur mah tos inohong wungkul ngan ti mimiti anak pun bapak ieu mah bocokok ya bocokok mah jadi mimiti putus kawalian teh ya tina masa pun bapak kahana da ari dongeng pun bapak kaluhur mah karamat teh biasa tuh biasa karamat teh nu mawi ditaroskeun ku pribades ka apa gitu kan mulai leungit na tarbiyah kawalian saur apa ti mimiti zaman Jepang we ruksakna teh saur leungitna teh ti mimiti zaman Jepang ruksak gitu kan pasantren geus ala sakola gitu kan geus ala sakola gitu kan pasantren teh oh dah hese aya ala sakola tuluy jadi wali mah euy oh hese lain mustahil eta oge lain teu mustahil mah tong boro kitu nu di pasantren cekekan oge euy hese jadi wali majang hese tuh tapi ternyata tarbiyah tipun bapak kaluhur mah tarbiyah kawalian aya kene alam karamat kene padahal jauh masana teh yang dalem ka pun bapak jauh masana ngaliwatan sabaraha puluh tahapan wali mongko jadi cukup urang nganyahokeun siga kumaha ari eyang heuh kitu we tina sisi taklim tarbiyah anjeunna mah pencetak kawalian dan anu urang teu mampu hayang nyetak anak soleh pamajikan soleh teu mampu mata ulah waka hayang nyandung sia waduh atuh karunya awewe kita tadi awewe menderita tadi jadi teu nyandung gitu mah jadi atoheun meureun awewe nya gitu kan idkhulu surur teh ibadah tong waka nyararandung sia ke bisi jadi nyandung nu burung kan nyandung teh ieu aya nyandung anu pantes nyandung mah ulama da boga ilmu nu beunghar da lobahar harta pejabat da boga jabatan si lain ulama lain beunghar teh pejabat lain nyandung hayang nu burung sia kartos henteu kartos untuk turut moning ada guru ge nyandu Aisyah sing inget mun sia ge seperti guru sia pek ari sia siga sia mah montor kartos henteu kartos eces geus ari eyang teh cenah kantos munga haji salapan kali saurna teh munga hajina teh nu dohir ieu mah dohir ya tunggang papan cenah ti dieu teh sataun di angkleng-angklengan di laut sataun nepi ka jidah teh jang ibadah we di luhureun papan di Mekah cenah sataun mulih kitu deui tunggang papan deui sataun deui eta salapan kali siga kitu ibadah eyang teh siga kitu ibadah teh dan lajeng salah sawios karomah eyang teh bang dauhan apa dauhan amarene ka apa ngadau kieu mun si laing hayang bisa ngaji fikih monok we saminggu de eyang dalem soalna teh ahli fikih mun si laing hayang bisa tafsir monok de yang dalam Ibrahim Cipatik eta mah ahli tafsir saminggu we mun si laing hayang bisa ilmu alat monok cenah de yang agung nya tadi dia tapi de yang pangulu Muhammad Hasan eta ahli alat teu kan amarene nu ngadauhkeun lajengna deui di zaman eyang ama Khalifah Mahmud di dia eyang Zainal Abidin tah ama Khalifah teh ramana Mama Adang ramana Mama Tahir anu Mama Adang teh nyaeta ramana Mang Cep Amin teh almarhum ya zaman anjeunna mah saurna teh eyang Khalifah di dia di Mahmud sok sorogan kitab Tuhfah margi eyang mah kaseneng nate kitab Tuhfah unggal bulan Ramadan sakitab pul ngaos di dia ngaos nate ka eyang ka ahli kubur kan ari mulih ngaos teh sok nyanak apal nyanak ieu cenah susuguh teh eyang dipasikeun ka Mama Adang ka Mama Tahir gitu nyanak buah-buahan eta ngaos teh saur ama Khalifah kitab eyang teh cenah tinta na beureum ngago Ja'faron tinta na teh sunna teh batur mah bungkeuleun kan
abang kuping riwayat bahwa eyang teh kantos ngaos ka Imam Ibnu Hajar saurna teh gitu anjeunna muhid kan wallahu a'lam nanging nampi ti apa-apa nampi gitu dongeng eta tuh ya eyang termasuk anu sering kauninga ku para wali sering kauninga ku para ulama bungkeurkan gitu kan sering ieu manakib para wali-wali ulama-ulama di dia sering kan Allah nah, ari eta dongeng Mahmud teh eyang ti dia ari zaman eyang sareng eyang agung tebih ari eyang agung mah beh dieu ya mah ibu kasinah garwa eyang agung teh ya, pun aki ge kantos karorok mama eyang Cibabat ama Tahir gitu kan ama Cibaduyut kantos dirorok ku eyang mah ibu teh nyata garwa eyang agung kan beh dieu ari eyang dalem mah nyaman ditu ai pangna disebat Mahmud kumaha saur apa eyang waktu semunggah haji mantena tuh bade ngada melandong anu memang teu aya deui angin kedah ku taneuh ti Baitul Mahmud nyaeta nu aya di sofa gitu kan lajeng anjeunna nyanak taneuh lajeng dikubur di hanapeun masjid di dia sehingga disebat wae Mahmud margi Baitul Mahmud gitu kan ieu dongeng sasakala janten kampung Mahmud oge ieu kampung Mahmud adalah ieu teh Mahmud teh ngaran sifat sakabeh ahli-ahli nu aya di dinya kabeh pada Mahmud pada terpuji akhlakna kabeh kan Mahmud teh pada terpuji kabeh akhlakna kan harita mah kitu urang Mahmud harita mah Mahmud we Mahmud teh naon terpuji beda jeung zaman kiwari ongko cicing di Mahmud ngajedog di Mahmud gawena ngadengekeun dangdut ngadengekeun di radio TV ngagenggeng dan sebagainya nu taremong orang atau dan sebagainya eta teh dihareupeun eyang da teu gablek ka kenyos tegal beka era gitu kan tuh jadi Mahmud teh di kotoran iya di kotoran Mahmud teh di kotoran jadi mazmum aing ngajedog di Mahmud ari kalakuan mazmum teh naon tercela mi HP ka dulur-dulur di dieu mi HP bersihkeun ieu tempat ieu mana sehat kanu jadi dulur bersihkeun ieu tempat lasok ayeuna masang musik-musik nyanyi-nyanyian anu eueuh kaitanana jeung ngagungkeun Allah eueuh kaitanana jeung urusan iman Islam jeung ihsan kade mi HP ucap-ucapan oge mi HP kalakuan mi HP tong nemong-nemong ora jadi mi HP ieu mah kewajiban we ya dulur kanu jadi dulur gitu ya tah kitu panginten urang teh urang Mahmud kudu atoh aya di dieu teh aya di taman naon surga para wali wungkul pinuh para wali wungkul teu bisa nataanna oge nu mata kumaha ngahaolanana jadi siga diaman dongeng diaman nah haja teh diaman tara dihaolan imam anu kumaha walaranana atuh da kabeh haolaneun sementara haolanana jutaan dek kumaha da beak waktuna ge geus sakaligus ayeuna menyeun tahun kali gitu ayeuna mah sararea kum kitu siga di Mahmud siga di Cipati tuh dek ngaholan saha da wali wungkul haolaneun kabeh kumaha tuh da haolaneun kabeh gitu kan mata kum ieu ngaholan sadayana kartos nah lajeng di akhir ieu ucapan pribados sakumaha tadi ya pun lanceuk Kang ajengan bohon oge tadi nguningakeun masih momen lebaran dan maka pribados atas nama pribadi kula warga nyangakeun boboran siam minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum hapunten tina salagalah kalepatan kalubutan mun bae aya dulur-dulur atawa saha bae ieu mah lamun lain goreng sangka ieu mah keur katetegan we saraya gitu kan lamun bae aya kasalahan ka pribados sakumaha saurpun lanceuk tadi jalan gede sasapuan
kan ngahampura ka sararea ngahalalkeun kana naon nu teu halal. Ari hutang mah moal eta ge. Si marane boga hutang nya bayar eta mah. Ya. Gitu. Nah, lajeng anu nyangkut sareng urusan tadi sakumaha pun lanceuk dadawuh urang teh kudu melaan sakan nyeri saka beurih sareng dulur urang di mana bae bahwa urang Palestina puluhan tahun dengan dijajah ku Zionis Israel. Dawuh negara Israel dina peta mah tiba lagi aya sote negara teh Palestina we. Ayeuna malah aya negara Israel malah hayang ngahilangkeun Palestina. Teu ngajajah eta teh terus mang puluh tahun ngajajah. Ngabunuh ge ngababi buta, budak ge diparehan. Kan? Awewe diparehan gitu kan. Imah-imah gedung-gedung dihancur-hancurkeun. Nah, urang wajib melaan sakumaha kasauran pun lanceuk minimal doa atuh. Ayeuna kunut-kunut atuh. Alhamdulillah nampi berita pribados di Palestina bahwa dinten Jumaah kamari teh alhamdulillah ayeuna tos gencatan senjata tos kakuasai Masjidil Aqsa ku umat Islam. Alhamdulillah. Laporan ayeuna dengar pribados sering siang sareng wengi memandungan berita langsung di Gaza, berita langsung live di ditu di Palestina live dengan alhamdulillah ayeuna alhamdulillah mung tetap masih keneh teu acan dipasrahkeun wilayah-wilayah bumi-bumi orang Palestina ka nu gaduhna teh kan. Ieu doakeun muga-muga bangsa Palestina sing dipapadeun kemerdekaan anu total sing dikuasai deui ya. Doakeun ku urang sadayana. Doakeun urang ningali hal ieu lain ukur ningali pedah urang Palestina teh eta teh mayoritas muslim lain semata-mata eta wungkul walaupun eta oge jelas dengan kewajiban urang melaan tapi urang nilik kana sisi bahwa urang Israel ieu da teu kabeh Yahudi henteu eta we Israel eta disebutna ge Zionis kan. Tah ieu ngajajah anu mana secara kamanusiaan ditentang ku HAM hak asasi manusia sadunya matak loba ayeuna urang Yahudi na sorangan nu lain di dinya ayeuna protes gitu kan. Loba urang Kristen protes gitu da jeung urang Kristen di babanna teh Yahudi mah lain ukur orang Islam ukur jeung urang Kristen di babanna teh an aya Kristen di ditu ge sami di baban kabehanana. Nah urang boga kewajiban melaan anu dizolim erek eta teh muslim erek eta teh kafir dizolim melaan kurang perlu diperangan perlu dipaehan lain gitu sakumaha teh didawuhan pun lanceuk tong kabablasan dina tasawuf waktuna gelut gitu kan waktuna ngahampura gitu kan nganteukeun pribados marek ngadoakeun ka urang Yahudi muga-muga we sing dibere hidayah iman Islam gitu ya muga-muga sing dibere hidayah iman Islam upami ku Gusti kan dikersakeun moal dipasihan hidayah iman Islam mugi dihancurkeun gitu ya. Tah ieu berita parantos nanging ayeuna urang teh da ditu teh atuh ieu masih acak-acakan gedung-gedung anu dibom ge apa burantak ieu ratusan ribuan tinu ti payun wae ribuan ayeuna lain ukur nu maot nu tatun baruntung dan sebagainya budak awewe kolot lalaki kabeh loba di ditu rumah sakit geus teu nampung di ditu di dieu
perlu bantuan obat, perlu bantuan makanan, perlu bantuan tempat tenda dan sebagainya, perlu ngabangun deui ke tempat-tempat anu diusir di wilayah Palestina, diusir ayeuna can bisa balik deui ka imahna, masih direbut keneh ke orang Israel itu kan. Ieu perlu aya rumah-rumah kanggo aranjeunana. Nah, pulan ceuk oge pribados dayang ngamelaan gitu nya melalui dana nanging. Nah, ieu teh ayeuna teh kedah ditaliti margina aya bocoran-bocoran nu katangkep ku pribados lewat badan intelijen. Karasan pribados nampi berita bahwa ieu aya jalur-jalur anu di Indonesia ieu lain murni dibikeun ka anu kenging musibah. Jadi di dieu perlu katalitian. Nanging ayeuna urang merecantenkeun kapun lanceuk ya ti dieu tina hasil gelar sorban menta anu nyanakan ieu kudu banser we keur ngajaga naon, keur ngajaga kesempatan pikeun wani jadi juri nyili ada jelema ngalakonan doraka kamunkaran teh ye teh eta teh di dinya teh aya naon, aya kesempatan. Tah ieu kesempatanana tutup. Ya. Kesempatanana tutup. Sok ayeuna ku banser-banser nu puguh make baju banser we, lian ti banser ulah make jeung marawa sorban. Ulah tangke tos kitu kempelkeun pasihkeun ka akang. Keun tanggal waler akang. Gitu kan? Kahartos ieu ka banser-banser. Beres ieu sok ka akang. Tak ayeuna di akhir ya kumpulan anu agung ieu urang sasarengan sadayana urang nutup ku sholawat mudoriyah sasarengan sadayana ya doana di dinya we doana mah ya ke diteraskeun doana ku pun lanceuk urang sasarengan sadayana lajeng tos kitu urang jarah wada sasarengan sadayana. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya Rabbi shalli 'alal mukhtari min mudhari wal anbiya wa jami'ir rusuli ma dhukiru wa shalli rabbi 'alal hadi wa syi'atihi wa sahbihi والقيدين قد نشروا وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهجروا وله أوى وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله وانتصروا أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون منها نشرها عطر معبوقة بعبوق المسك ذاكية من طيها أرج الرضوان والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمنار والعدوى لمساكن الجبال كما يلي قدر جميع الماء والمطر وعدم حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستجر والغش والطير والأسماك ما نعم من جلهم الجن والأملاك والبشر والذر والنمل مع جميع الحبوب الشعر والصف والرياش والوبر وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور التي مننت بها على الخلائق مدهن ومؤمن
عيني يضربون بها السماوات والأرض أو يدار بها السماوات والأرض مع جبل والفرش والعرش والكرسي وما أصر ما أعلم الله موجودا وأوجد معلوما صلاة ومن ليس تصير تستغرق عدم جمع الدهور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا تزال لا غاية والنهاية عليم لها ولا لها أمد يقضى فيعتبر وعدا قد مر من عدد الماضي في أضعافه يبلغ قدر كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عدد الرب وضاعفهما والفضل منتشر وكلنا لك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن كل وإن كثر وزد بيك كما شاء مستحيل حرم من البركة لا أمير يا ربي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بحر ليس ينفصل ووالدينا وأهلنا وجيراننا وكلنا سيدي بالعفو يفتقر وتقبلنا ربنا بكلنا صلة مقدار عميما به الأحوال تنكسر وتقبلنا ربنا بكلنا صلة لطفا عميما به الأحوال تنكسر وتقبلنا ربنا بكلنا صلة لطفا عميما به الأحوال تنكسر بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالته نزلت بالمدين سوار صلى وسلم ربي دائما أبدا عليه أمام قدر ينتشر والآل والصحب والأتباع قادمة واختم بخير لنا ينتهي الأمور محمد بشر الله كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر محمد بشر الله كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر محمد بشر الله كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر يا ربي هاي لنا من أمرنا رشدا فاجعل معونتك الحسنى لنا مددا كفارا في أبدي ambilkan kana pitulung sareng pitulung kabaran saya habis nyam bapala tagil nahilan tadiran kusina wa nafsu ta'jizu an islahima fasada gambaran ulah nangleun abdi urus ke diri abdi teh hante diasa umean diri nurut sang antar alim muhammad wajahtu min amalin ila rajaika wajan sailan wayadaku gambaran kauningan ahlika duhangan pangarapah kegamparan yuan ketidulung nama akwale
Amin, amin, amin. أسألك يا الله بأسمائك الحسنى كلها بداية من كل استغفار آمين. تقضى بحق إليك ورسولك آمين. فاقنا عليك بسم الربي والقربين جميع أوليائك وعلمائك وإشراك الصالحين خصوصا بحرمة صاحب هذا المقام يا الله بك ولك أسماء يا من ما يا أبو يا الله بحق آيات القرآن الكريم أن تصلي وتسلم وتبارك على نبينا محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فلا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا تضل إلا شرته ولا تضل كشفته وعنا إلا أغنيته ولا حكما إلا ضربته ولا حكما إلا نفسته وحاجة من أحوال الدنيا والآخرة لا قريب لنا يا صلاح إلا قضيتها ويسرتها ويسر يا الله لنا أمورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا واصلح بصالحات أعمالنا ربنا مسلمين وأخذنا بالصالحين والرزايا والمغفورين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله الفاتحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kurang garah wadah sadaya nangadeg. الوداع الأمان وأودعت عندكم وعند ربي رب العالمين شهادتي وميثاقي إلى يوم القيامة وهي عصب شهادات أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم شرفنا وشرفكم بقولي لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أرواحكم وأهل مغفرتكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mangan pada maruli silakan sholat lohar hilari tempat masing-masing. Kembali di masjid ibu-ibu anu kabujeng kabumina mangan silakan. Anu erek nilu sholat lohar aya kesempatan di Makkah tinggal hari minggu. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar.